nyen bedog lu keren. Oke, hayulah ka ditu. Tak jadi guys, orang ieu rek nyeun bedog teh tina kikir geuningan kamari ku urang dipostingkeun ceuk urang teh isuk rek nyeun bedog tina kikir. Tak ieu asli euy pokona mah urang video pembuatanan pokona mah mantap pisan maraneh wajib pikeun ka akhir lalajonna soalna ieu urang rek nyieun bedog anu sisitan gitunya. Soalna ieu model nama geus alus gitu atawa bawaanna nama ieu kikir geus alus ge. Jadi urang rek nyieun bedog ieu teh anu model kobra euy, model orai awak orai gitu. Soalna ke gagangna cenah hayang dioraykeun, hayang dikobrakeun. Oke cik urang teh. Tah ieu geus alus euy pokona mah bawaanna kikir mah jadi ciga sisit gitu. Mata ku urang ieu moal dipek-pek kabeh euy bakal sebagian gitu alias satengahna. Engke di bagian ujung luhurna kurang bakal diantepkeun saware model sisit bawaanana bakal alus pokona mantep pisan gerak ku maneh lalajoan ayeuna taina sapertikeun biasa ayeuna dina proses penempaanana mah manual heula nya dina proses awal mah sapertikeun kieu. Oge ieu di palebah luhurna ku urang erek dikanelkeun pisan pokona mah nepikeun ka 6 mili kisaran 6 mili kanalna. Naon sababna? Kurang kemarin sebejaannya soalnya kikir mah identikna jadi bedogna besina teh teu pati kuat gitu lamun dipadekeun kana awi teh kadang kuat kadang henteu ngana lobaan mah henteu. Jadi cocok nama keur naon ieu teh keur sembelih gitunya tapi ieu yang maksakeun cenah si Ujang si Ujang pokona mah da cek indungna ting Ujang saha pokona mah da sok ngageroana teh Ujang. Pasti dibalik Ujang teh aya ngaranna aslina kan si Ujang we urang memelongna teh. Hayang nyieun bedog cenah tapi lain paragi meuncit hayang parigi ka kebon biasa cenah kitu we da moal kuda kadek anu teu asna paling kana tangkal sampeu kana tangkal hui kana tangkal jukut kitu we pokona mah ngan ieu cenah hayang rada keren gitu. Oke cik urang teh tamata ku urang ieu mah keur naon antisipasi bisi kumanehna dikadekeun kanu teuas der potong kitunya atawa mudah-mudahan oge cing entong. Jadi ku urang tongongna teh dikanalkeun kanal lagi nepikeun ka 6 mili lah kisaran 6 mili. Tah ieu proses awal mah geus beres sapertikeun biasana urang lanjut ka si jagur cenah diberebet ku si jagur cenah diratakeun. Soalna menang urang mah tadi garinyul kitunya. Tah terus sapertikeun kieu cenah diberebet ku si eta soalna udah hese ari kuleungeun bakal lila ari si eta mah da naon moal ngesang beda jeung urang gitu ari urang mah kesang leutik kesang badag keluar ketika nyieun uki ari manehna mah da manehna mah ting naon da tarang ngesang kitu tah selanjutna lamun geus sapertikeun kieu mah urang lanjut kana proses selanjutna sapertikeun biasanya naon cik nyaeta urang rapihan heula make cutting sapertikeun kieu tuluy sing nepikeun ka alus bentukna geus katingali lah mun maneh oge nya tah ayeuna urang lanjut deui make gurina ayeuna make batueun digosok-gosok ngalah leuwih spesifik pokona bentukna mantap pisan kumaraneh geus katingali najan rada kahalangan nya teu naon pokona mah tah eta bentukna teh sapertikeun lekuk-lekuk kitu. Jadi kahareupna lekuk ka tukangna lekukna ieu bertolak belakang. Jadi bakal HD pokona bakal mantep engke ketika gagangna dibere model kobra euy pokona mah hasil akhirna ge kurang resep ieu engke nya kan bakal jadi 2 video ayeuna mah urang rek nyieun video video ieu mah khusus nyieun bedogna engke bakal khusus nyieun gagangna. Tah ke bakal aya hasil akhirna kurang kayak di postingnya fotona maraneh umat kudu ningali kudu nempo pokona mah teh ieu geus hasilna mah geus sapertikeun kieu ieu 80%. Tinggal tahap selanjutnya 20% deui nyaeta di bagian nyipuh nya. Tah ayeuna ieu mah segera ge beres sapertikeun biasanya ieu mah gosok-gosok heula ku hamplas. Tah ieu awalna mah tuh sapertikeun kieu ayeuna urang sipuh heula nya. Di proses nyipuhna oge ieu mah lah pokona mah sok we da ieu mah kanal ieu kitunya sapertikeun kieu tempokeun. Ayeuna urang bersihan heula saeutik sapertikeun biasa nya tah ieu gosok heula tukangna sing rapih pisan sing kinclong sing madap we pokona mah ayeuna gesek-gesek gigirna oge sing nepikeun ka herang. Mana hasilna tah ieu pokona mah tuh tingalikeun eta sisit-sisitan kitu nya geus aya model sisit kobraan teu tingalikeun madap kitu siga sisit kieu tuh kanalnya madap pokona mah ieu mah moal hariwang pokona mah tah ieu ke bakal hade pisan sia euy pokona mah geus digagangan mah nya engke pokona mah kasjadadan heula urang tah kitu nuhun maraneh salajo video ieu nepikeun ka akhir nya urang bikeun heula kana bogana tah bisa hayang nyampa kitu karunya nya tah ieu bogana teh nuhun mang lah yuk.